Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Wa yajibu sareng wajib fi haqihi ta'ala dina hakna Allah ta'ala naon al hayatu sifat hayat. Hartosna jumeneng Allah. Wahia sareng ari itu sifat hayat. Eta sifatun qadimatun sifat anu qadim. Imatun tur anu tumatep bizatihi ta'ala dina zat Allah ta'ala. Tusahihu anu ngabenerkeun lahu ka Allah. Ayat tasifa kana kasifatan Allah. Bil ilmi ku sifat ilmu. Wa ghairihi sareng salian ilmu. Minas sifati buktosna tina pirang-pirang sifat. Wadiduha sareng ari lalawanan sifat hayat eta al mautu maut. Wadalilu sareng ari dalilna ala zalika kana yen Allah kasifatan ku sifat hayat eta annahu sanyana Gusti Allah lau kana lamun kabutosan Allah eta mayitan anu maut lam yakun mangka moal aya Allah eta qadiran anu kawasa wala muridan sareng moal ngersakeun wala aliman jeung moal uninga wa huwa sareng ari itu annahu law kana mayitan lam yakun qadiran wala muridan wala aliman eta muhalun mustahil. Bismillahirrahmanirrahim. Wa yajibu fi haqihi ta'ala al hayatu wa hiya sifatun qadimatun qaimatun bi dzati ta'ala tusahihu lahu ayyata sifa bil ilmi wa ghairihi minas sifati. Anu dimaksud ku ieu kaul nyaeta wajib akli dina hakna Allah kasifatan ku sifat hayat hartosna teh hirup. Ari sifat hayat di Allah eta teh qadim anu tumetep dina zat Allah Ta'ala. Ari sifat hayat teh sifat anu ngesahkeun kana yen pangeran kasifatan ku sifat ilmu jeung sifat-sifat anu sanesna buktosna tina pirang-pirang sifat. Ku ayana hayat Allah qadim maka mustahil pangeran maot heula. Ku ayana hayat qaimatun maka mustahil hayatna Allah ancal-ancalan kakapeungan atawa katungtungan ku maot. Hayatna Allah mukhalafah sareng hayatna makhluk dina hartos beda jeung hayatna anu aya di makhluk. Hayatna Allah teu aya titik sama jeung hayatna makhluk. Ari hayat makhluk mah aya cirina di antarana hayatul hayawan ku ngambekan. Hayatul hayawan ku ngambekan. Hayatul jamadat ku teuas. Hayatun nabatat ku geutah. Ari hayat Allah mah teu aya cirina. Aya oge tapak kudratna nyaeta alam semesta. Da moal kudrat tanpa hayat. Asma Allah anu timbul tina hayatna nyaeta kalimah hayyun. Hartina zat anu hirup. Seueur kacida manfaatna lamun sering disambat ya hayyu ya qayyum. Saur Ibnu Abbas ieu kalimah kaasup a'zamul asma. Asma anu mulia, anu agung. Pikeun ngajiwakeun asma al hayyul qayyum hate kudu nempo ruksakna alam. Alam teh pana, bakal leungit jeung bakal ruksak. Katembong ku hate yen alam pileungiteun jeung piruksakeun. Nu hirup nuju meneng ngan nyalira nyaeta zat Allah anu kagungan jenengan al hayyul qayyum. Letah nyambat Allah ku asma ya hayyu ya qayyum kalawan dibarengan ku rasa pihancureunana alam. Maka manusia anu nyambatna disebut hakul yakin. Manusia arifin serta deet
ijabahna. Alusna disampurnakeun kieu basana. Ya Hayyu ya Qayyum ya Dzal Jalali wal Ikram. Moal eces beleke dina jiwa Hayyul Qayyumna Allah satungtung jiwana memandang Hayyul Qayyumna makhluk. Ta'aluk ifadah sifat hayat di Allah ngaranna ta'aluk tashih. Artina ku ayana sifat hayat pisan Allah sah kasifatan ku sifat ilmu, sifat iradat, kudrat jeung sejen-sejena. Buktosna tina pirang-pirang sifat anu aya di Allah. Ku sifat hayat nashehkeun atawa ngesahkeun kana iradat jeung kudrat. Maka sifat hayat kaasup kana sifat iftiqar. Makhluk butuh ku eta sifat. Oge kaasup kana sifat jalal. Nandakeun kana wisesana Allah. Agungna Allah. Wadiduha al-maut. Anu dimaksud ku ieu kaul nyaeta did dieu nyaeta did ceuk lugat sami sareng naqid ceuk istilah. Anu patokanana dua perkara anu moal babarengan aya jeung moal babarengan eueuh. Tapi lamun wajib aya salah sahijina pasti wajib eueuh anu sajena. Seperti hirup jeung maot. Mustahil Allah nya hirup nya maot. Jeung mustahil Allah teu hirup teu maot. Kulantaran pasti hirupna Allah atuh pasti Allah moal maot. Anu dimaksud ku maot anu mustahil di Allah nomor kahiji maot heula. Nomor kadua rek maot. Nomor katilu keur maot. Nomor kaopat maot kakapeungan. Nomor kalima maot meusan atawa maot setengah. Seperti nundutan jeung sare. Eta sadayana mustahil ayana di Allah Subhanahu wa ta'ala. Wa dalilu ala zalika annahu law kana mayyitan lam yakun qadiran wala muridan wala aliman wa huwa muhalun. Jalana dalil make metode logika. Make kias mantek liwat kias khalafiyah. Nyata dicaritakeun lalawananana pikeun dibatalkeun. Supaya tumetep mudalal anu didalilanana nyata hayat. Susunan kias istisnai khalafiyah nyata kieu. Lamun pangeran maot pasti moal kawasa, moal ngersakeun jeung moal uninga. Ari pangeran teu kawasa, teu kersa, teu uninga eta mustahil. Sabab bukti tapak kakawasaanana nyaeta alam. Atuh mustahil Allah maot. Atuh wajib hirupna. Tah ieu anu disejak ku dalil. Lau kana mayyitan ieu disebutna muqaddam lam yakun qadiran wala muridan wala aliman. Ieu disebutna at-tali. Wa hadzat tali batilun. Walamma batala tali batalal muqaddam. Walamma batalal muqaddam sabata naqiduhu wa huwa ainul mudallal. Wa sabata lahu ta'ala al-hayat. Maka bukti Allah kasifatan ku sifat hayat. Salajengna pandangan arifin. Al-imanu bidalil mahjubun. Al-yakin bila dalilin wasilun. Hartosna nu iman ke Allah ku dalil eta kehalangan keneh. Tapi anu yakin ke Allah tanpa dalil eta geus tepi ke Allah. Maqam tajalli. Tapi ieu keterangan arifin haram digunakeun ku lian arifin. Wa yajibu fi haqqi ta'ala as-sama wal basar wallahu a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.